pamiarsa Wilujeng Tepang Dangu, sekarang acara Matu Dongeng Enteng Pangbeberah Mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara, ayeuna teh nincak bagian ka 49. Sepak terjang na Eulis dina ngaharepan hiji cobaan gitu. Nah, baris tereh tamat ya dongeng sareng kasaha ngajodona Eulis. Ye hiji pertarosan nu tacan tiasa kajawab ayeuna. Tantos engke dina geletuk batuna kecebur cai nawa kajawab para wargi. Jadi namina teh happy ending. Jenenge aduh para wargi sadaya bunga katungtungna teh. Dina ngawitanana ripuh tapi bunga katungtungna keun. Duh raos para wargi. Atuh bagja kaayaanana. Margi dina kaayaan ripuh teh cenah para mitra ngarupikeun hiji pangalaman. Pangalaman anjeunna ripuh tak kumaha engke dina menak kabagjaan kitu para mitra. Ulah terus langsung pindah cai pindah pileumpangan gitu para wargi. Mangga dongeng urang teraskeun hanca dongeng judulna. Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-49. Eulis teburung ngarakacak hatena beus cimatana. Ngabandungan kedalisana Bu Endah diwuwuh ku katerangan Mang Oleh jeung Bi Emin. Karasa memang sarerea dina kateranganana. Dina nggoning nyaritana dibarengan ku geter-geter hatenu ikhlas ridho naker. Kalayan hate anu caang narawangan. Cek paribasana cena para mitra caang bulan 14 lebar jalan sasapuan. Degeneuk teu malekmeuk para mitra. Eulis ngahampura pisana tu ka Bu Endah. Kalayan dimaklum apana. Kaayaan Bu Endah tiheula ngarasa ambek oge peda. Teu diparengkeun tepung. Atuh Aki Ahmad jeung Nini Isih nyakitu deui kan Abdul. Meni asa ngarasa ngemplong hatena. Ku ayana Eulis jembar hate. Daek ngahampura kanu jadi indung tere. Tur aya teu aya perasaan naon-naon. Iwati dianggap indung sajati. Atuh sok sanajan indung tere dianggap indung anu-nganu. Saterusna babarengan Bu Endah jeung Bi Emin katut Mang Oleh ngajak sasalaman ka Eulis. Atuh pacekeleungeun pageuhnakeun teu jiga-jiga nu aya pasualan naon-naon. Palebah dieu najan nya tadina teu asa teh Eulis. Ari jinisna langsung datang kalayan langsung menta dihampura mah teu burung atuh para mitra harita teh Eulis lea hatena jembar ngahampura. Sangge silih hampura terus gan Abdul nanyakeun hasil henteuna testing ka Eulis. Bari sakalian nanyakeun lalampahan Eulisa dina mangsa tiheula basa poe Kemis. Atuh naha ka mana bae pangna telat ka talun. Ku Eulis barabat diterangkeun satarabasna. Teu aya nu dipiceun sasieur ti awal nepi ka akhir ditetek teu aya nu kaliwat.
Timini-timiang ti lemur tug nepi kadatang nenei ka lemur. Kalayan menang katerangan ti Aki Ahmad sapara kanca, cenah ka lemur teh sarumping Bu Endah jeung Ngagan Abdul mapai-mapai. Yakin yen eulis lulus ujianana bari ditempatkeun di kota, di SD Sukaraja Hiji. Atuh ngarasa bagja nu taya papadana keur Gan Abdul jeung Bu Endah. Tiluanana tungtung nama paungku-ungku bari hujan cimata. Disaksian ku Aki Ahmad, Nini Isih katut Mang Oleh jeung Bi Min nu sarua milu bagja milu bunga. Apunten paramita. Babadamian saterusna nyawalakeun pamaksudan poe isu. Yen Aki Ahmad rek ngajak eulis jeung Nini Isih ka Subang, bari didongengkeun kajadian tadi. Yen eulis ya nigeusan mikeun poto ka Gan Uhdi jeung nyaeta ka indungna Den Cakra, cenah keur ngabebenjokeun Den Cakra. Padahal sangkaan Aki Ahmad mah keur digunakeun melet hate eulis. Numatak isukan rek diyakinkeun ka Subang, bari sakalian mun aya atea mah sa harita teh mun aya tea mah anu sangkaan jadi kenyataan bakal digagalkeun. Ngarah eulis henteu cilaka, henteu kungsi beunang ku elmu pelet atawa parabun ti dukun urang Subang tea. Gan Abdul jeung Bu Endah sanggeus marengan kana mobil. Jeung atuh Bi Min katut Mang Oleh oge atuh para mitra sadaya. Da harita teh loba cabak jeung memang teu milu oge teu penting-penting teuing nu matak duaan oge. Duanana oge sabada urusan beres mah terus sepamitan rek mulang. Ngan Bu Endah jeung Gan Abdul rek ngenong marengan eulis bari isukan marengan init ka Subang. Poe isuk-isuk-isuk, langit lenglang taya aling-aling. Bentang-bentang, isuk-isuk mah taya bentang para mitra. Taya aling-aling para wargi, manuk-manuk recet di sarada, pada-pada ngicis-ngicis kenjang-jangna, patemalan jeung pada baturna, bangun anu suka bungah pinuh kabagjaan, lantaran beurang geus datang. Nu ngarasa bungah jeung bagja lain bae manuk-manuk jeung hayam nu reang kongkorongok. Tapi oge para mitra harita teh mama ikim oge para mitra. Dukun lepus urang Cihideung Subang isuk-isuk harita ngarasa bungah. Lantaran indungna Den Cakra geus datang bareng jeung Den Cakra, bari duanana geus manco hareupeun mama ikim di patengahan. Kabeneran semah sejen tacan aya atuh Den Cakra jeung inu jadi inungna pangheulana datang. Syukur. Syukur hidup duaan geus datang. Ayo. Syukur. Oge Den Cakra kali ibu. Atuh sangka dina mangsa poe-poe ayeuna sakieu alusna. Alam bengras caenah naker. Nu ditunggu-tunggu nyebut, nu diantos datang. Hehehehe. Minca kana paribasa atu pariuk ningangkakem nu kieu mah. Pok namang ikim, bari jeung siga nu gumasep segala kawas nu hayang kataksir ku indungna Den Cakra. Maklum atu mama ikim ge para mitra. Kolot-kolot ge kaur ningali noe denok-denok cina gitu. Aduh, dasar yo dukun gejul. Dukun gejul para wargi mana. Beres mama, nya ku ayana panggu ati salira mama, simkuring sareng ieu pun anak danget ieu. Tiasa cunuk dumeheus deui ka salira mama. Pokna atuh indungna Den Cakra bangun ajrih leunakeur. Kumaha mama, damang salami dikantunkeun dua dinten mama. Pokna Den Cakra tambah eueuh teuing nepi omong. Ih, berkah, berkah aden, aya aya dina kasalametan aden. Berkah, berkah. Red ka indungna Den Cakra kalayan pokna. Kumaha, ibu nak, kumaha hasil adana pindah. Nyanak foto, mojang, nudipi kapalai ku aden. Hasil mama tak iya foto na oge. Ta
Harita indungna Den Cakra ngaluarkeun poto tina loket terus dibikin ka Mama Ikin. Gap ditampan. Cik, nyawe gelis, tersangka. Mani belis kio goni. Paingan aden nepikan nipika memetku aden aduk. Aya paribasa peuting kapi eling meurang kapi cangcang. Ngalangkang bagina kongkolak mata. Hate lengket masket geus teu beunang dipapalerkeun. Duh. Paingan geuni dina potret nage kieu. Pamabuktina. Nyaan paingan aden kapengpeongan. Da geulis siga bentang film ieu mah geuning aduh. Nyaan hebat moyang deui. Ah, mama, ngelemes oge Den Cakra ngerasa era. Ku kedal ucapan Mang Iki muji kana kagelisan eulis. Nabari nyabit-nyabit kaayaan manehna. Nu nya-nya micinta ka eulis. Lantaran ngerasa panasaran. Pohara panasaran kana hasil henteuna. Atuh indungna Den Cakra gancang tumanya kalayan pohara Dariana. Kumaha kinten-kinten mama nabaris hasil atanapi moal pamaksa dan pun anak teh. Oh, sanyana mah kudu aya dua persyaratan deui. Munnya-nya hayang hasil maksud bari nyugemakeun. Tah kitu ngan ku ieu foto unggul oge. Mang pirang-mirang mata bunga yakin bari hasil. Lantaran pokok utama nama ieu foto engke dideudeuk ku cara-cara cejena gitu. Dua perkara deui bisa engke padeuri. Malama bisa digantian kuno sejen soal etama. Itu dah. Digentosan kunaon cara mama. Berat nedal kenana mama. Tapi ngarah kanyahuanya taya bayana. Upama mama terus terah. Taya liano dimaksud ku mama nyareta. Duit. Najan tiheula mah nyebutkeun lain dukun bom resil. Teu mentingkeun duit tapi lantaran ayeuna mah kasawang bari sasil kalayan nyugemakeun. Teu burung terus terang. Waleh we bebe jarek minta duit keur pisarateun eta duit oge. Lain keur mama. Para mitra sadaya ngaso heula. Dasar dukun genjul ya para wargi. Ngaso heula ngaso. Cakra nyarita deui. Kedah salempang, mama asal sakinten hasilna we nu gemakeun. Yen eulis bari sikersaeun ditikah ku si Deden.
Mama nyuhunkeun sabaraha bae ge baris di tedunan. Aya ayeuna upami teu aya keneng ke kapayun tang tos dicumponan mama. Cukur mun kitu mah. Ngan mun ayeuna aya mah sawareh teu naon-naon mama mah ukur menta ita 500 lah. 500 500 naon mama? Eta 500.000, 500.000 aya teu. Aya ke antosan. Indungna Den Cakra teleleda terus semuka loketna para wargi. Ngaluarkeun duit pangaji 500.000 sakumaha pamentana Mang Ikim. Kalayan teu asa-asa deui bro we dibikeun kabehanana ka mama-mama Ikim. Mangga mama ieu nyangakeun. Tapi Mama Ikim para mitra teu gagancangan narima. Manehna bangun asa-asa dina nampanan eta duit pamere ibu. Ibuna Den Cakra duit pangaji 500.000. Mangga mama geura tampi. Kunaon mama teh geuning kalah ka olohok kitu? Olohok mangkadu, olohok mata simeuteun ningali wae ka abdi. Sieun mama teh aduh. Sieun mama teh nu mawatak nyai. Mama Ikim nyaritana teh arap-arap eureupeu para mitra. Kawas anu asa-asa naker atuh ngadatangkeun kaheran oge jeung kapanasaran keur inungna Den Cakra nu matak gancang nanyakeun. Sieun? Sieun naon mawa teh mama? Sieun teh sieun kunaon? Aduh. Sieun hidup teu rido, sieun teu ikhlas dina nyangakeunana keur mama kitu. Ih, ari mama, moal ge dikaluarkeun, moal ge disangakeun ku abdi teh kangge mama. Upami teu rido, upami teu ikhlas mah. Ku kituna tos ulah seueur teuing emutan naon-naon, langkung sae mah ngageura tampi mama. Indungna Den Cakra terus ngosol-ngosol eta duit gepokan gede ka Mama Ikim. Ih, nyamang aduh. Hatur nuhun. Ayeuna mah satengah nu dirontok eta duit. Harita kene dirawu ku Mama Ikim. Bari jeung saranga serenge sagala. Bangun anu ngarasa bungah taya papadana. Kumaha salajengna mama naha peryogi kangge ngalaksanakeun dua persyaratan. Anu sanesna atanapi henteu. Sabada abdi masihkeun eta artos ka mama. Kalayan Dariana keratuh indungna Den Cakra tumanya. Ah, henteu perlu. Lantaran sagala rupa tiasa digentosan ku artos. Keun mama nu migawena. Keun. Ya tenang we nyai. Asal aya artos kangge pameulianana kitu. Pangbang nama. Ngan ulah lali we. Yen eta teh anu name teh ukur satengahna keur nyumponan kana syarat. Nu disuhunkeun ku mama. Jadi engke ka payuna nyai kedah nyangakeun euy ka mama. Nu satengahna deui. Kirang langkung pangaji 500.000. Mugi sing percanten we mama, ku jisim abdi sajadi estokeun pisan. Malihan asal tos kantenan we tiasa kapetik hasilna ka ala buahna. Pun anak tiasa laksana ngadahub ka eulis, laksana nikah ka eulis, tang tos engke ku abdi sabaraha-sabaraha ge dicumponan. Ditambihan etang-etang kangge pamulang tarima ka mama. Nutos haat melaan ka abdi. Mung ayeuna panuhun ti abdi, mugi bae mama tiasa engal-engal kangge narekahanana. Supados tian anak pun anak tiasa engal tinekanan cita-citana mama. Meni geus teu sabar para mitra indungna Den Cakra. Hayang terus nyaksian, hayang geura nyaksian. Nu jadi anak laksana kawin ka eulis. Antosan heula sakedap ayeuna. Dilieu. Keun mama nu ka kamar heula. Keur migawena. Antosan sakedap. Sing sabar. Mangga mama. Gulal ami-ami teuing tu mama lah abdi mah geus panasaran ye kesel. Tema Den Cakra kakara nyarita bari diukna ge bangun anu eleke sekeng naker. Mama Ikim nyerengeh bari ngareret ka Den Cakra para wargi. Atuh kalayan pokna ngayakinkeun. Ulah salempang kadeun. Yo pasrahkeun we ka mama. Ditanggung risiko hasilna nyugemakeun.
isuk pake toge aden dijamin baris laksana nikah sarang nu geulis eulis hehehe antos anulah sakadap tamu alami atuh aden mangga mama mangga atuh para mitra sadaya atuh harita oge indungna Den Cakra mangjawabkeun anakna memang Den Cakra hatena geu ayeuna mah percaya sagemlengna yen pamaksudan manehna yakin baris tinenan tinekana. Mama Ikim harita para mitra keneh harita keneh jung nantung. Leos kajero imah malah dipanto ge ditutup antona ditutupkeun. Nu aya ditepas ngan tinggal Ibu Sari atu inungna Den Cakra jeung Den Cakra. Sanggeus rada lila Mama Ikim aya di jero. Kakara Den Cakra ngajak nyarita kanu jadi inung. Nilami Bu. Nya geus aya 10 menitna tapi tacan kaluar keneh baenya. Walon indungna Den Cakra sarua bangun keseleuna keur ngadago-dago Mama Dukun, pedah Mama Dukun tacan kaluar keneh bae. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Sadaya atuh paroman Den Cakra kagambar bangun anu sedih reueuk bari hatena gegebegan deg-degan sagala mau pemi gagal Bu ah moalnya gagal atuh ibu mah percaya kana kamampuan Mama Ikim Deden pinang geuning sanu terang gagal Bu ah ulah boga sangka anu lain-lain atuh Deden. Urang kudu yakin yen tarekah Mama Dukun anu kasohor Dukun Lepus teh kedah ya habak bakal ngadatangkeun hasil nu nyugemakeun. Kan urang tungguan we kudu sabar sagala rupa ge barina oge. Dan teu jiga nu ngadahar cengek ai geletis ai terus karasa lada. Aya mareuh meuy kayak saeutik-saeutik geurah. Mun pami oh pami Bu bareng mobil tuh. Aduh. Gak mobil kan Abdul, Deden. Mohon Bu, ngadadak ngobrol na Den Cakra jeung nu jadi indung na eureun heula. Nu aya mah hate maranehna jadi gegebegan. Jajan tu ngadak-ngadak ratu tutunggulan. Lantaran maranehna ningali aya mobil boga nagan Abdul asup kaburuan. Bari yakin geus apal eta mobil nagan Abdul. Leuwih reuwas deui sanggeus eta mobil eureun teh. Breh teh lima urang jalma turun atawa kaluar tina eta mobil nyata gan Abdul sarang Bu Enda breh di aya eulis jeung Aki Ahmad katut nini isi lima anana saterusna ngalabri nyalampeurkeun ka tepas ngadeukeutan ka Den Cakra jeung nu jadi indung
Dentakra jeng nu jadi indungna barang disampurkeun ku Gan Abdul sapara kanca. Ngadadak beungeut napias taya getihan, ngarasa reuwas taya babandinganana. Awakna ge kontan ngadegdeg tiga nu muriang panas tiris. Najan kitu para mitra eulis, anu teu burung bisa keneh tumanya kalayan adab jeung sopan. Aturan ibu kali den cakra wilujeng siang darama. Neneng wilujeng wilujeng sumping. Hatur nuhun. Pangestu. Lis wilujeng sumping, wilujeng tepang sareng Kang Cakra. Ansani red kabul aka inungna Den Cakra bari popna. Pangitan ibu teh sareng Den Cakra teh nepangan ka mamadukun teh. Pangna ka dieu nya. Sumuhun. Neneng sumuhun. Tembal inungna Den Cakra masih keneh geumpeur ku ayana dipanggihkeun atuh para mitra jeung nyis eulis sapara kanca di dinya. Gan Abdul sareng Bu Endah najana manahna ngarasa keuheul oge ku kapanggihna Den Cakra jeung indungna di dinya. Tapi teu yeuh loba carita naon-naon. Nu aya mah pating rarenyu we imut. Nyaksian nu duaan bangun gempeureunakeur. Atuh indungna Den Cakra jeung Den Cakra nepi ka ngeluk tungkul. Bari beungeut masing-masing tambah pias hataya getihan lain bobodoan. Ngarasa para mitra sadaya siga anu kacerek deuleung. Atawa katohian keur milampah pagawean anu kurang nyugemakeun. Nya kitu deui nini isih henteu nyarita naon-naon deui. Nu aya mah diuk we gigireun Bu Endah sareng Gan Abdul. Ngan Aki Ahmad nu ngareretan ka sabudeureun eta tempat carita di imah teh. Maksudna neangan Mama Ikin. Tapi teu katembong aya di dinya. Lumatak gancang wetumanya ka inungna Den Cakra. Dupiki ikim ayeuna keur ka mana cenah ibu? Inungna Den Cakra kalah balaba belebeb baramitra. Teu bisa nerangkeun darek ngabejakeun satarabasna sieun engke disalahkeun ku Mama Iki. Teu perlu bingung-bingung atau asa-asa, ibu. Ibu na deden mending terus terang we. Ibu na deden wartos geus. Ka mana ayeuna Ki Ikim dukun lepus nu ditepangan teh? Laras ibu engal saurkeun nuju ka mana ayeuna anjeunna teh? Eulis ge ngarasa panasaran. Aduh. Kumaha nya deden? Itu para mitra inungna ngumaha menta pamangih ka Ingkang Putra. Ka tubuh eta mah nya kumaha ibu we. Walon Den Cakra para mitra hatena ngarasa bingung oge para wargi. Nya mending diwartoskeun we atunya. Mangal kumaha ibu kumaha saena we bu. Memang taya pilihan sejen Iwati ngabejakeun terus terang. Katerusna ku ibu sari dibejake. Yen Mama Ikim aya di jero ima. Lantaran ngalaksanakeun pamenta manehna. Nyakitu basa eulis ditu ditanyakeun perkara poto tea. Memang bener poto tea ayeuna dibawa kadinya kalayan ayeuna. Nuju diihtiaran ku Mama Dukun. Sangka naon rupa permaksudan Den Cakra bisa tinekanan. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula, ngaso. Thank you.
pamiyarsa, mitami-tami ngadangukeun hidung. Lain deui tuhuleuna nasir ini. Ku ayana ayeuna keneh manehna nyarekan ka Dencak Rajeung kanu jadi indung. Ku ayana foto manehna bet dipake mele keur ngembat lelembutan ku jalan dibawa ka Mama Ici. Ngan hadena we dipepelingan ku Aki Ahmad jeung Mimi Ici. Tungtungna eulis teu loba carita naon-naon. Sagala rupa dipasrahkeun ka Aki Ahmad keur mereskeun eta kaayaan. Aki Ahmad harita keneh terus keketrok kana panto bari pok. Yeah. Ini buka panto ye. Reunan pagawean anjeun ngembat lemutan teh bari naoge. Kain cukuring ulah dikitu kitu. Reunan mulai hasil namoal lantaran incukuring he ayeuna teh datang ka dieu. Gancang buka pantona kuring hayang papangi jeung anjeun ye. Kirim. Kumaha nya? Tapi panto masih kene nutik. Taya nu muka nya kitu deui para mitra. Harita teh Ki Ikim tapi hari sebut nama Mang Ilin teteh para mitra. Dukun lepus nu jadi pamuntangan indungna Dencakra jeung Dencakra. Taya nemala naon-naon jempe we taya sora naon-naon. Yeah, Kilim, Kancang buka panto. Eureunan tapagawean teu bener teh, buru-buru geura ka dieu ye. Eta foto eulis ka dieu keun perlu. Pokna deui Aki Ahmad. Nganya kitu tetep para mitra. Ki Ilim teu nemal naon-naon. Estu matak panasarana keun. Atuh lain bobodoan. Eulis jeung Ngagan Abdul katut Bu Endah harita nyampeurkeun ka gigireun Aki Ahmad. Kabehanana pating harewos para mitra tumanya ka Aki Ahmad. Kumaha Aki geuning teu aya? Muhun Aki teu aya geuning Ki Ilim teh. Moal anjeunna mabur mah kitu Aki atanapi ngahaja nyumput. Nalangsa penginten abdi teh Aki, Omi Ki Ilim kabur penginten foto abdi jadi bawahku anjeunna. Kumaha wae nasib abdi Aki? Eulis langsung ngagukuk ceurik bari ngarangkul ka Aki Ahmad. Jona langsa hatena mikirkeun kana pinasibeun manehna. Kahareupna upama foto manehna nepi ka dibawa ku Ki Ilim. Waktosna se para mitra. Rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna Eulis Anjeun. Ieu dongeng para mitra karangan karangan Koswara dina bagian ka 49. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Mangga para mitra kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun nuhun atuh sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana.